bapak beunghar inung beunghar mah anak mah jadi darja. Bapak balangsak inung miskin, anak beunghar udah dasar agama, inung bapak sok jadi babu ayeuna mah. Unggal isu inung teh nganterkeun incu ka TK. Jadi incuna teh jeung ninina teh sakelas di PAUD. Manya ya PAUD Huisan. Boga duit GBH aku incu dipake melian lauk cupang. Lagi sadari sia saha sia. Sok mah hapekeun budak sia ka inung sia mah. Inung mah geus kudu ka madrasah teh lain mah hape budak mah hayo. Pak J, Pak Kades, paham ya? Ada doa yang tidak akan ditolak oleh Allah, yaitu doa kedua orang. Kang Haji, anu sukses mah lain urang. Lain. Nu sukses orangnya lain, orang boga kobong lain, orang boga pasantren lain nu sukses mah lain orang. Saya katakan yang sukses itu adalah orang tua kita. Nah, geus mampu ngadidik model orang kieu. Tah urang mah suksesnya tingali anak urang. Anak sabik, tahu nggak anak sabik? Anak yang lebih mulia dari kedua orang tua, berarti orang bener eta. Lain akang nu dihareup lain. Nu sukses mah inung urang, bapak urang geus mampu ngadidik model kieu. Tolong Ibu. Bu. Nya ulah putus asa tina rahmat Allah. Melak cabe mah jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, nu hade bakal menang nu hade, nu goreng bakal menang nu goreng, gumantung kana laku jeung lampah. Janji Allah sareng Rasul nama moal sulaya apa kades. Urang mah nu penting mah sempurnakeun wae ikhtiar. Dari rezeki mah sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Biar orang lain menghina anak kita, silakan membuling anak kita. Tapi tetap inung mah jeung bapak ngedoakeun yang terbaik bagi anak. Dan saya yakin itulah doa orang tua yang akan dikabul oleh Allah. Biasana nu sok diharina ku masyarakat dibuling dicaci teh sok mulia hirupna teh. Jadi perih jadi perah. Ulah-ulah sok ngahina ka batur teh. Aya inungna, aya bapakna anu doana leuwih kuat tibatan ti urang ieu. Makanya ibu bangun tahajud, bapak bangun. Doakeun anak teh. Da urang teh bakal maut, anak yang soleh, anak yang soleha yang akan sampai kepada kita doanya. Bagaimana anak kita akan soleh dan soleha sementara kita salah. Sing emot tahajud sukan ke awal akhir anak-anak. Bunga kan boga budak soleh jeung soleha mah. Mapan kumaha budak teh geuningan. Ka bapak ge titah ngarit mana. Pas ka kanang teh domba teh geus eueuh. Dijual dipake uang muka motor. Ya Allah, ya Karim ari ngarit nitah bapak. Ari jualan teh bebeja. Bu, tahajud ya. Insya alhamdulillah. Muga-mugi we janten ilmu nu mangpaat. Subuh tak orang teh berjamaah deui kiai. Barang siapa yang melaksanakan salat sunnah 2 rakaat ya sebelum salat subuh lebih baik, lebih bagus, lebih indah daripada dunia dan seluruh isinya. Genah tenang hati teh. Bu, terakhir untuk ibu-ibu saya nggak bisa lama karena memang saya sudah 2 kali dioperasi Pak. Jadi sudah keluar keringat. Saya tadi awal istirahat di hotel. Saya nggak bisa pulang, harus tidur lagi. Mohon maaf ini ada sahabat saya dari Cianjur. Saya sudah pensiun dari PNS-nya Pak karena sakit. Saya mohon maaf 2 kali dioperasi dan saya sekarang udah pensiun. Dulu saya pegawai Kementerian Agama Kabupaten Cianjur. Tugas terakhir di seksi penyelenggara haji dan umroh. Tapi saya pensiun karena memang sakit-sakitan. Ini pesan terakhir untuk ibu-ibu. Kalau suami tidak ada, ibu tolong jaga kehormatan. Haram perempuan memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami. Bilih jantan fitnah. Suami tidak ada jaga marwah keluarga. Suami tidak ada jaga harta yang ditinggalkan. Suami tidak ada paaksiru doa seurkeun ngadoa. Wanita pergi haji boleh tanya ke guru saya, harus ada mahram. Betul? Wanita pergi haji harus ada pendamping. Betul? Wanita puasa sunat harus izin su. Eta teh puasa sunat komo diunyak anyu. Lain
Ai didinya sama nafsu we hayo. Puasa sunat kada wawatos, komo diunyak anyuk. Betul. Da anu baik mah kieu pakadesnya. Suami bekerja, aduh istri berdoa. Genah rumah tangga kitu mah. Suami dagang, pamajikan duha. Aduh pikayung-yuneun. Bingah hambar watasuta bingah anu taya fapadana lil ibarat kagunturan madu. Kaurugan menyan putih. Aduh bahagia rumah tangga kitu mah. Salaki dagang pamajikan duha, salaki bekerja, istri berdoa, salaki kasawah, pamajikan ngamparkeun sajadah, salaki usaha, pamajikan usali, suami dan istri bersinergi satu visi satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi, bukan hanya dipertemukan di dunia, tapi kita ingin sama dipertemukan di surganya Allah. Allahu karim. Ta eta awewe nu hade mah. Ieu mah salaki eueuh momotoran OTW bari make kacamata hidung istri cicing sasalaki eueuh teh teh sia kitu ngablu lain bohong eta teh ajengan eta sakarar itu anjeunna teh alam dunia teh salaki eueuh teh kana motoran nyon status kabelejog cicing salaki eueuh teh salaki dagang duha nu bener mah ieu mah salaki usaha salaki bekerja ngabelaan anak ngabelaan pamajikan nu dibela anak kalaka ngariung di Bang Emok kacau atuh rumah tangga kitu mah we nu hiji ngalah nu hiji ngaruksak aya ka dieu Bang Emok nya saloba nu ngajawabna teh. Transaksi ribawi apapun namanya haram, betul? Pemakan harta riba dilaknat oleh Allah, betul? Nauzubillah summa nauzubillah. Biar rumah kita sempit, yang penting hati kita luas. Geun bae imah leutik oge. Tah, nu penting mah ieu tah hate lega. Jeung hikmahna imah leutik teh adak wae geunah. Ka dapur ada. Tak sok loba anak teh nu imah leutik mah. Itu cara atuh da geunah imah leutik mah adak wae. Deh. Oh mangijih ngacerek mapulen deh. Ibu. Teu aya salaki teh cicingnya. Yo salaki eueuh ngarariung awewe teh arudunan nyeun sebelah. Bari ngarumpi ngomongkeun batur. Jeung jelema ayeuna mah loba jelema ayeuna aya nu geuring mikiran tatangga ingat teh. Jadi jelema teh geuring mikiran tatangga. Eta tatangga meuli Pajero, manehna meuli Panadol kades. Tatangga meuli parabola, manehna meuli Paramek. Tatangga pedah naik mobil anyar, eta manehna naik ambulan desa ya. Dibawa teh ka rumah sakit, dirongsen teh kamar mobil. Cek dokter teh penyakit anyar. Lain sorry dah ngos ya. Baru satu itu ya. Baru satu sebenarnya banyak tapi mohon maaf Pak Kades, Bapak Kiai semuanya guru-guru saya, sahabat-sahabat saya seperjuangan tidak semua saya sampaikan pada malam ini karena ini adalah strategi pemasaran. Jadi supados abdi diulem deui. Jadi puntennya da teu asan rengse sadayana. Jadi kan upami aya acara ulah wakaka sasaha. Sakitu nu kapihatur, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tadi atas di payun.